wala bakit din ni nga si yaten ni nga si kaya ka nga si ting aja ka kara Carios hiji padepokan anu kasebat padepokan Andong Kancana ejolemok dangdaunan rajegna tatangkalan curcur cai nu karerang nyecep ti sawa gunung karasana marga satwa disarada kemang-kemang warna-warni balawiri na catrik-catrik Payus ye tempat dipake ngulit pangarep didik pakreangan pangabisa nyucuk elmu Anu jadi sesepuh daya sanes kajabiti panita manikhara remagantian buyut nakwanyin kakasih Bambang Kaca putra na Gatot Kaca Suwargi Tungkul kamari kerudat nyaman dari mang sabda ajrih ningali pamur sang panita watak wahan tos panita sugi pangarep itu tas pangabisana nganti kakau daling lisan mekaten pengandikanipun bagia buyutku Bambang Kaca buah ati kembang soca mustika kula di pawenangan anu payus di piagul layan di pireus kala nun pangersa tepi nodama nampi kana pembagi kalayan nyuwun katampi sema pangabakti pangersa puja stuti hidup tak terima dening tangan loro kiwa dengan simpun pulungi hati pun dehing masaka Nampi nuhun kalih perkawis tina nolpi kakrapatan muga agung so cukup lumur jemar hapun tenanu katena. Saling maklum jeng uyut. Aya naon yut. Iyo cuk. Jadi purwa. Dina danget iya hidup. Diangkir da puguh dina wanci na diunang dina mangsa na disaur dina waktu na. Malahan ite nu mustari wanci be waktu nu rahayu mangsa nu utama eta urang ngaguar sejarah sabab yakin Mual aya urang tanpa kolot urang. Mual aya urang tanpa inung bapa, mimi aki buyut bau jangawareng udeg-udeg kaituna kakait siwur. Tapi nodama kaulanun. Tapi sagala anan. Kulantaran urang ayeuna meunang kanikmatan. Nikmat ngarasakeun hiliwirna angin gunung nikmat ngarasakeunana ieu hawa ieu oge nikmat pangeran cu anu moal weleh jeung moal petot nikmat pangeran teh teu weleh datang ka manusa mun ku urang disyukurkeun mah tangtuna oge bakal namah deui kanikmatan ngan sabalikna lamun urang teu nyukurkeun nya ajab anu bakal tumerap ka urang da urang urang syukurkeun we da ieu syukuran teh ibadah keneh tawis tumarima sabab naon urang balik kana poko yen hirupna manusia di alam dunya teh lian ti keur ibadah
sarengkak saparipola saliring-liring dumadi ibadah. Tapi no damal kaulanun. Geningan geus teu bisa ditolak deui. Komo samemeh ngalaksanakeun kawajiban mapan urang sok abdas heula. Bersihan beungeut tilu kali. Eta abdas teh meresihan beungeut tilu kali. Meresihan beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Tapi no damal kaula nun. Tapi amun aya teu rumasa mah urang eueuh beungeutan ah teu kudu. Ieu mah khusus nu rumasa. Tapi no damal kaula nun. Komo deui anu aya patula patalina jeung dawuhan pangeran yen moal pati-pati kami cenah geuning ngajadikeun jin jeung manusia lian pikir ibadah. Dawuh kaula nun. Tekadkeun niatan ti kiwari sagala rupa amal-amalan maneh niatan kana hade. Ya. Tepino. Naon untungna keur manusia ayeuna ngajalankeun goreng jeung naon rugina ngajalankeun bener. Nu puguh mah lamun goreng mah urang laku lampah nya rugi we. Rugi. Naon sabab? Da atuh ngan sakolepat di dunya teh cuma moal lila. Moal lila. Dawuh kaula nun. Mengpeng ora mengpeng masih keneh lega ambahan. Mengpeng panjang keneh lengka dari uyut mah geus sakieu kakolotana na huntu geus murag kabeh. Ieu huntu abong kena datangna paneuri initna ge ti heula. Buuk hideung karibodas. Pipi lemes jadi kenyod. Komo diimplik-implikan pinuh kutapak jerawat wungkul. Rempang seraram peolan. Rempang seraram peolan. Atuh, make itu ongko. Jadi tilu suku teh. Gesakir kakolo tanana. Naon deui. Lintang tinungu-nungu dawuh. Awak lempeng jadi bongkok. Tina lempeng awak jadi bongkok. Ieu tarang tadi nama rata lega ayeuna mah ngalegaan. Ulah lalawara, ulah lalawara. Taku kituna atuh ayeuna pupujeuh kanu jadi buyut. Mumpung jag-jag geura amalkeun eta ilmu anu geus dibikeun. Ya. Tapi nu damel kaula nun. Gerah hempe gerah ngabdi ka nagri. Gerah hempe gerah sebaraga ka nagara. Naon sabab? Amal maneh anu bakal nyurungkeun ka maneh ti alam dunya nepi ka akhirat. Boh hade, boh goreng. Bakal nyarita. Bakal nyararita. Bakal nganteur. Amal hade bakal nganteur kana hadena, amal goreng oge bakal nyurungkeun kana karipuhan manengke di ditu. Nyarita dieun kana kagorengana. Heh. Dauh kaula nun. Tayeuna gede ngeus dewasa eukeur meungpeung. Ayeuna nu jadi dulur. Dulur anjeun eta teh anu ayeuna geus kabejakeun. Cenah mah anu bakal jadi raja di nagara Astina teh dulur maneh turunanana Raden Abimanyu kakasih Raden Prakesit. Lain nulian. Lain nulian eta teh kapi adi lamun pencakaki maju. Raden Prakesit teh putrana Raden Abimanyu. Tuh. Ya, gulangkep dah. Hojong. Hai Raden Abimanyu putrana Tuang Eyang Arjuna
Ayeuna Arjuna kagungan putra, Kakasina pergiwa boga anak maneh. Tuh. Dulur teteh. Tuang Rama teh Gatot Kaca, tepina anu geus didongengkeun minggu nu beulah ditu. Ayeuna jadi naon? Jadi raja di nagara Astina Cikeneh kapan tuang naon? Tuang Eyang. Panawa teh dua sasih nu parantos kalangkung teh parantos seda, parantos maot, parantos muksua. Ayeuna dulur hidep di ditu rek jadi raja geura tepungan tur geura pencak kaki ngan omat, eta dina batin ulah sakali-kali hayang ngarebut nagara. Anguran eta nu jadi dulur teh kurang kudu dirojong. Didukung, dirojong, dibantukeun sagala rupa maksud jeung tujuanna. Lain bilih deui malahan pasti merlukeun bantuan. Geus jadi pasti. Dawuh kaula nun kinten-kintena bakal ditampi ku Kang Rayi Prakesit. Alah, pasti ditu ge bakal aya nu apaleun. Bakal aya nu apaleun. Pek geura niatan anu hade. Kaitu geura bebeja heula ka indung maneh ka kuburan sanajan ayeuna geus dikubur. Tapi no damal kaula nun. Naon sababna? Geus jadi kawajiban maneh. Munjung teh kudu ka indung muja teh kudu ka bapa ayeuna aya kuburanana teu da naon ngan ulah tekadna menta ka indung maneh. Tapi eta mah pikeun pangeling-eling yen maneh teh masih kena eling ka indung. Nanakeun maneh teh hiji anak anu saleh. Nya. Dawuh kaula nun. Tuk kitu. Dinten iraha kinten-kintena uyut kedah lumaku ka nagara Astina pangresa? Heh. Aya-ayeuna mah da. Burang teuing isuk we atuh subuh-subuh. Tapi no damal kaula nun. Sareng sena ngabdikeun diri ka nu maasih dina mangsana subuh, nya geura prak geura balakan ku hideup. Kumaha da ieu geuning uyut parantos sepuh kinten entong dipikiran uyut mah entong. Entong dipikiran keun bae, keun bae. Da palacatrik loba di dieu. Geus biasa ditinggal-tinggalkeun pan. Heh. Atuh cenah sanajan nepi kana waktu, na cenah uyut ngumasing pati tu makaning perlaya, keun bae kasep da sanajan teu ditinggalkeun ge bakal maot. Ikhlaskeun ridokeun. Hah? Dawuh kaula nun. Ya. Di malam lir pen. Barang jemagan sapraptane pun para catrik. Nyaeta aya nu laporan nguningakeun yen di buruan padepokan aya nu ragrag dua jelema. Anu dina waktos ieu teh empes-empes. Laya sanes ieu teh Astra Jingga Dawala. Unten punten punten. Sewu pepenuh laksa tutuka, muga ulah jadi ngating penggali pangesa. Naon. Aya naon ieu teh? Meningakeun kulan. Aya anu ragrag jalmid duaan tiluhur. Aya anu ragrag. Tepino. Ai. Atina make tataekan. Sanes ragrag tina tatangkala nanging ieu mah ti awang-awang. Amuing. Di beulah mana? Palih mana, Mang? Palih ditu, kulan. Cikan bawa ka dibawa ka di pasri. Barang parantos dumugi ieu dua layon. Laya sanes layon Astra Jingga Dawala anu ragrag di payuneun di ieu padepokan. Kaget. Warna irah kam ningali. Sampai isan
sing pati. Kaget tumirakan ningali, ningali ingkang saming mas sing pati. Wis kena dihimpin asti tersayang. Sawawuh jelema teh saha kinten-kinten nauyut. Ai. Geningan yakin nya teh rupina bakat tingku nyeri ngemasing pati tumakaring perlaya. Beuh, teu sangka. Oh, sawawuh ye. Mamah. Sobi atuyut. Mamanawian tadinya atuh. Mamanawian. Kelanan. Ji, atuh urang sami-sami ngadoa. Urang tamprakeun leungeun kencajeng ka tuhu. Manawi ayeuna parang Gusti, urang meredih kana asihna Gusti menta kana murahna Anu Maha Kawasa. Sangkan sapamunut ginuluran sapanejati nekanan. Hey. Sugan can pasti nak kitu oge. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan gumulung ngajadi hiji. Waras tumakaning jati, jati tumakaning waras waluya. Cager mane. Dua jelema. Sobi atuyut. Tagening. Jika cingkar renyet. Tak. Ya, katingali. Ku hidup bang-bang kaca. Ngeres pisan gening anu hiji mah itu aduh. Dina pangamung na pisan menyul. Lain menyul eta mah irung na we meureun kitu. Biasa. Anu hiji deui eta ngelok irungna. Ah, kitu we biasa na meureun. Tu bening uyut, parantos usih kuyut. Tah. Nah, jeung maju usih. Ih. Asup angin belegug. Hayu keluar mah geuna. Ah, euy. Aya ka hirup. Hirup euy. Eh siling. Nyata kuring mah pae. Mun nya jurig anu pae kocoblak. Ah. Ah, euy. Boa di akhirat teh ieu teh. Bisa jadi euy tiis hawana ge. Heuh. Tiis hawana. Kocoblak uyut. Keun antep. Cara sangeuna na keun bisi masih kene kabur kene meureun pangajianna na keun antep. Ah, euy. Buah di akhirat teh urang aya nu nakon meureun ayeuna cinggal leneng ka sada. Sada nu keur badami. Buah euy melikat teh melikat meureun. Lain melikat malaikat meureun heuh. Udar. Aduh. Ah. Kumaha lamun nanya? Cenah meureun saha pangeran maneh? Ah, rumah sakeune urang tukang mirit teh kitu. Heeh. Bejakeun kitu dek tukang gapleh. Urang aku we deuleuh urang ujug jelema mah. Sagala rupa kasalahan oleh sumpu-sumpu teh mongkeun di dieu. Kudu sadar jadi jelema mah. Oh, saya jangan disebutkan oke okay, kita gusnya rahun, ayam tukang mirit. Ini rumit ya Allah. Kuru atau hudang? Oh, siapa sih lingkula? Air rupa nak kasih pemilik kat teing.
Udang, udang. Sobi lugai, Mang. Aya nu leutik sorananya malaikat oge sewa we jeung urang. Cing, cunya euy. Aduh, Gusti. Aduh. Aya. Heueuh we geus monyong euy. Duh. Nya make baju bodas. Punten kulan ya abdi. Rumaos di dunia teh abdi teh tukang ngegebugan domba. Cileuy geus aja bade tinggal ngegebugan domba teh. Naon? Ah, ngeus we. Aya ka era mah. Heeh. Aya ka era mah. Tong heureuy di jero gaib. Bener kan tehon? Ah, jadi. Amuing amuing. Saha anu ti mana? Mana nyakeun ah? Jigana mah ieu mah meureun teu bisa kolakeun tadina meureun. Atawa nyamur. Bisa jadi. Nah geuning naroskeun. Da hay pamadegan maneh naon? Balalangor geuning uyut. Heuh. Sanes ieu teh melikat teh ya. Ish lain ieu teh di dunya keneh. Mang, ieu teh di dunya keneh sorosna. Hor. Ih, heueuh we dulu itu euy. Aya naon ta Kang? Ujuh, sugan jadi akhirit ti kieu. Pat pampong lah kieu kinya. Ieu teh di mana, Cek? Di mana ieu teh Ki? Ieu teh di padepokan jang. Puntana ya abdi mah noh. Kudu dongkawung. Karesep teh naon. Serius, serius, serius. Saha teh? Ngaran abdi Ki? Iya. Upami di percanten mah ngaran abdi teh Maradona. Hei, nyana dewan. Kana Maradona marab domba weh. Heeh. Budak domba. Oh, Maradona tukang main bola teh di Argentina. Gening aki uninga. Oh, darasa pelajo nu kitu teh. Pacandu atuh. Pacandu baheula mah keur ngora. Pacadun. Abi oge nya kitu we sih. Karesep teh kana main bola geus sih. Aduh. Rame pisan teh Jerman lawan Jerkut. Wah. Iya. Naon deui Kang? Bubuhan sok maca warta berita we tina PR. Pikiran rakyat sok dagang ongkoh ngalangan ongkoh abdi mah teh PR teh ieu manukwari jeung naon manukwari jeung manuk ekek naon heuh main bola Itali jeung Argentina jeung Inggris nu rame pisan mah eta Uruguay jeung Uruguangen Euy, aya deui mulegum. Naon? Anu rame pisan mah Taiwan jeung Tikotok. Aduh, ampun deui. Aduh, eta mah jang. Cekan antara eling mah nya. Nu rame pisan mah eta Kamerun jeung Kamari. Kamerun jeung itu jeung rancak kole. Heh, ya, siap mun. Cek aing oge entong miheulaan aing. Mana naon? Cileuk mah teu milu kabodor eueuhna naon tiis, deuleu tiis. Mesti ada cara aing. Canggih kadang-kadang. Aing mah canggih. Ay ay. Kalah hareureuh ieu ditaros deh. Mohon eta ngaran abdi mah. Ah itu nu pengker saha? Abdi sih. Ye. Abdi mah ditu ti teluk. Teluk naon? Teluk Bango. Aduh, ampun Teluk Bango. Pan aya kajadian di Teluk Telin. Heeh, cenah. Di Sahudin. Lain Sahudin Saudi meureun. Heeh. Ka jeung Suryadin. Aduh. Dupi eta teh garwa gedengeun teh Ki. Islain ieu teh buyut. Ai buyut teh naon nyong? Oh, ai jelema udik. Hah? Awan pisan. Tinggaleun jaman. Teu nyaho buyut. Buyut teh lamun urang boga bapa, ta bapa urang teh bapaan. Ta bapaan teh bapaan deui ngaranna buyut.
Masih meliur cing aing ah. Kita bejaannya kau geura kayak bejaan teh haueun. Heeh. Sapertina urang teh boga bapa. Terus tak bapa urang teh boga bapa. Saha bapa-bapa? Tak bapa-bapa teh bapaan deui. Saha bapa-bapa bapa? Boga anak. Jadi kebuyut ngaranna. Pencak kakina tong kulalaki tuku awewe. Ari si nyai teh boga inung. Sok pok pok. Ari inung si nyai teh inungan deui. Inung si nyai. Kasangeusna inungan si nyai teh aranakan. Ah. Jadi anakna teh inung si lain. Inung sok. Aduh. Cikgu aki abeh teliur kumaha teh buyut teh perenahna teh buyut teh kumaha? Oh. Kaula teh boga anak. Anak kaula teh anakan. Ta anak-anak kaula teh aranakan deui. Jadi buyut. Jadi anak kaula teh renyek. Jadi lieur ya aing ngikuti ti dieu. Ngawas teh atuh. Jadi lieur aing ah. Heeh. Ah, kegering-gering sih TBC yang mikiran buyut mikiran pencakak berurah mikiran pencak kaki kurang ya goreng pikiran ayo kok goreng pikiran ya ampun lupinya cek padepokan naon sih padepokan naon ya teki ya te padepokan andong kan sana kurang lho jika nurewas kan dah jika nurewas kukupingan te andong kan sana. Iya. Yeah. Ah. Huh? Ingat kan nek? Ingat dah ingat itu tadi kayak ingat. Wah. Ingat sadar untuk itu ingat. Bisa kata eling. Aingnya hidup tadi saya kata eling itu siapa cuma je. Bahula gening bahasa juragan si jenat bahasa si jenat. Juragan Arjuna kapungkur kapan kantos kadio? Ini oi asa aneh cing. Kek dupi salirate kakasih teh saha ngaran kaula teh Manikhara Gusti dahanau jika nuleuwas piraku lali deui ka abdi oh nah saya cuma nyong baheula waktos Gusti Subadra garwana Gusti Arjuna almarhum si jenat jadi gitu. Nuju ka kandungan tilu sasi ku Raden Abimanyu Palai Lauk Wader panengah ka dieu datang. Basa nginjem kecirik teh nginjem jala sutra pan ti dieu ti aki-aki. Allahu nyuwun. Hayang ieu teh. Nginjem ka jamu suku teh dibere teh ka dieu. Ari teh nginjem ka waukeun kecirik teh dibere. Mamala. Iya, jadi memalah malahan namun pegat samata cenah gentina jiwa. Namun pegat samata teh pegat saburileng. Itu dah. Mun pegat saburileng kacuk ka dieu. Dua mata mengayap. Ayah, ampunnya ini. Ayah, oh, Gusti, aduh. Naon itu juga gabrung apal ka kaula? Lumawin teu sae teh. Kata kasih bau ai kitu teh. Sarsi peleduh bewot. Musung krukun kata ewan. Tadi na sigana dibere duit aing. Ke YouTube ieu teh saha? Ke ieu teh. Tiraku lali deui ka abdi. Pan abdi teh dawala teh pawongan panawa ka puhur. Aduh, tobat. Gening ieu teh putrana Kakang Semar. Sumuhun. Tobat, tobat. Gusti, gening araya keneh ieu pawongan. Sangkanya kasep Bang Kaca. Salanun pangersa saha ieu teh Yun? Dawala abdi cing sidik-sidik ieu budak gigireun kaula jiga saha beungeutna. Akhirnya taksi. Nah, menipercis abdi. Ah!
rasa teh. Nana di kakang teh. Kedewek nurun nama. Nana nurun nakang. Gara siok buka kencalana nasarua jeng dewek. Aya nawana. Ah, nah, ke mana karpe ngomongnya? Itu yang meminang ke, meminang ke. Beda sempat seutik, teman. Beda seutik, seutik. Maunya ngakur kena, ngakur kena. Tapi no damah kawanun, Buyut. Dawala, dawala. Sahatea itu, Buyute. Sahatea sih. Bisi maneh kapal yete anak na Gatot Kaca Suwargi. Aduh, Gusti. Aduh, ngani. Amin. Naon yete aki. Uyut naon, uyut. Eta te sono meureun kasep. Eta te pawongan tuang eyang, tuang rama kapungkur. Anu sok dicaritakeun ku Uyut teh geuning pawongan teh Semar Dawala Astajingga Gareng. Jadi diatur di kampung teh. Hay bapa maneh aya keneh cepot. Aya we. Loh, nanging nya kitu we parantos teu pati awas ningali kana tebih teh sing. Ngayap pangkat. Kumaha bapa teh ngayap? Eta oge aya sakalieun nya sama coy kana ti koto. Hey! Ahnat teteh ahnat teteh ngomong teh percaya deh ini manja ya hati-hati ngomongna ahnat teteh apa maksud aku aduh ampun coba so aya keneh aya sing nyakit teh aya pun bapak teh parantos sepuh pisan kacida pas sepuhna ieu teh sing. Oh, syukur weh, syukur, syukur. Obat, kini kita putra nasi jenat, monyok. Bina, bina, cik, Dah wala, dewek sedih, yoi. Pekanya. Dah wala, dewek cerik, ya. Sok, nata bagi si mata. Bila, kelodok. Ayah, ampun ting, aden. Ye te aki, aden. Oh iya teh aki Astra jingga aki cepot teh anu sok disaurkeun ku Uyut. Nya iya teh. Duh, nuhun pisan atuh naon atuh margina geuning ragrag di buruan. Naon maneh teh ragrag di buruan da pae tadi mah maneh teh. Lumawi aki di Astina teh aya karepotan. Aya kajadian serangan ti nagara Prasajenar. Anu dipimpin ku Patih. Patih Nagara Prasajenar Sakti Mandraguna. Amuing, amuing, amuing. Serangan dadakan kulan di Nagara Prasajenar Patih jeung Senopati amuk-amukan atuh Raden Pakesit oge dina waktos ayeuna teh dipaehan. Abdi ngamuk jadi alungkeun duka kumaha mayitna sareng sareng ulah dia balantam tamati di Astina dina waktos ayeuna. Aduh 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 aduh. Di mana ya serangan ki? Ka Astina aden tuang rayi Raden Prakesit. Kang Rayi Prakesit maot. Kemasing pati tu makaning perlayanya manggenya kitu amuk-amukan nanging dialungkeun mang teh. Rakyat tanpa dosa ge. Rakyat tu tanpa dosa ayeuna teh kulan. Duh nungungsi mah nungungsi. Panyar talilung mawawar sumuhun aden Uyut premios pangpang kaca maksad melaan Kang Rayi Prakesit kelanan kelanan ke aden ulah waka kaitu nyalira bahaya
sedangkan walat dia balat tamtama geruksak serangan tindagara prasajenar. Putusan raja ngarana teh Raja Prabu Sumantara cenah mah eta teh turunanana Sang Kuning. Patih Sang Kuning kapungkur mah teh Patih Astina. Saha teh? Sun Sang Kuning teh. Kurang ajar. Duh, kumaha nasibna Kang Rai Prakesit? Numawi hidup aku maha enak tekulan. Amuing, amuing, tugening. Paingat, dengarin hatenya tahu bakal aja kejadian bang-bang kaca. Numawi nyuhunkin restu ayana keneh uyut maksad. Nggak juk-juk Astina pura. Elana. Sagala rupa oge kudu leles jejer liat tali. Kajenane kada leles jejer liat naon menyong teh liat tardi kudu liat tardi jadi tardi teh liat naon liat teh cileuhna beulegeun hirup hirup teh kicu aden teu kengeng getas harupateun teu kengeng gurung gusuh kedah kandung landungan landung kandungan kudu lahir tah lahir naon lahir naon cing menyong lahir irung. Dah, jadi kudu landung kandungan jeng kudu lalair. Nya. Kudu lalair. Dah kicu. Ulah waka aden, ulah waka ayeuna ka itu ayeuna mah anguran urang tepangane syakur simpatisan. Sadayana kedah kumaha carana? Tokoh-tokohnya. Nya tokoh-tokoh urang suhunkeun pamandangna kedah kumaha carana? Awatos teuing atuh da Kakang Rai Prabu anom prakesit aki mun kajenane aki oge pangna dugi ka kieu teh mah nanging aya mah urang milarian jalan anu sae kada kumaha salameteun lagi nya eta alir pen barang saung remagan sapratane pun nya tanarsin nerada saking sawarga maniloka kautus ku hiang wonti pati jagat lata pikeun nepangan ieu panita Manikara. Hei, Manikara, ulah kaget ya kuat di sawarga. Hei, sahai tercerewokan. Loh, dewa gini itu monyong? Kebenaran gini itu dewa? Ayah dewa gini bang-bang kaca. Mangalingi, lingi, lingi, lingi. Ulah kaget kaulah Manikara. Mangalingi, lingi, lingi. Ulah kaget, amuing. Ngahaturkeun semah pong arsana maya, semah kaula aya dampa sampean pangrasa. Manikara, kaula ditarima puja stuti sampean. Dawuh. Aya naon ieu teh reuwas? Ngahaturkeun semah pong arsana maya, iya. Iya, bang-bang kasa teh Manikara. Dawuh. Ho, anak Gatot kasa. Dawuh. Amuing. Amuing. Geusa gede kieu, paingan. Ho, ditarima kasep. Percis bapana kada beungeut nya. Sumaha aturan rawuh sih. Amuing. Gening maneh sepot aya di dieu. Mun ieu nepluk. Rumawi Sindi Astina terepot. Ha bener. Aya serangannya. Dawuh. Raja nama kasawarga teteh. Para tentara namanya eta meureun ka Astina. Nuhun sih. Turunanana Sang Kuning kata cepot. Nuhun sih. Hayu wartosna mah cenah turunan Mang Oeng ongko. Naon? Eta jelema. Ah, kamana kara? Semak kapihatur pula. Dawala ditarima jak cageur. Sae. Bapak mana cager? Saya pelan. Udah. Ajar pun di sini. Bapak dewek dulur ke dewa cecek dulu. Ah, bohong. Mudek dulur ke mawakun, unga bulan muren dewa. Ayah naonun ke. Sana sana di sini
Haji Sidik di Jono. Mun nyemutan saya di urang Pangandaran. Urang tak sabar. Mun nyemutan saya di urang tak sabar. Itu ke Pak Haji Sidi Kadedi. Seni sunah keturunan Ina salawat tahapan urang hirup pating tang. Sampun prapta panita manikara bangbang kaca astra jingat dawala age sumping na dewa kisamarga kunirahangan niga amuing amuing semahaturan rawuh nun semahaturan rawuh kalanun neyang. Semahaturan rawuh kalau nun eyang. Ah, mentong pipilun atuh. Pilujang sumping. Allah. Manikara. Bagja nu taya papadana nuhun pembagian di kakukula ditarima. Oge kasep pangpang kaca incu eyang bageu. Astra jingga jeung dawala. Bagus, abi oge. Oh, tidak naon. Saperkara kaula datang ka dia kayang pangih. Kadua,
tanam pipan jentiang wati pati jagat nata bisa warga manilok. Gaya lihat bintang tikula terik inyem iya budak ngarana bang-bang kaca incukula hari sabang bisa warga te ayak kajadian ayah kiji raja tidak garap rasa jenar anu maksudna mentawi dadari tenyum wiru nepi kamaksa dewa-dewa Allah lukuan nanging dawuhkan kiawati pati jagat nata cenah mah kudu menta tulung ka anjeun wanita manikara lumutkeun dina ramalan ieu jalma raja ti nagara pasajenar teh bakal bisa nyingkah tapi ku ieu budak ngaranna Bang-bang Kaca ukituna wayahna hideup ayeuna dek dibantun ku Eyang Kasawarga dek dibon pangusir kene taraja ti nagara pasajenar ngaranna Nyeta Sumantara raja ti nagara pasajenar anu maksa menta widadari itu kasep jadi Eyang dongkap ka dieu teh daya liar lintang ti pikeun ngajemput hideung pikeun dibawa ka sawarga maniloka itu incu Eyang amuing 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 itu bening cu ulah teu dibikeun ku anjeun Manikara uluh kantenna mangga teh teuing mangga nu aye dipunut ku dewa mah da sagala rupina ge bakal ditanggung jawab kitu itu mangga teh teuing nanging nya kitu da wayah da lemah tebih tina ngagaduhan pangarti segaduh rasa tinuku pangabisa itu bisa gitu itu bisa gitu meureun eta teh apesna we kudu ku hidep aye ku kitu na mah sunteng manuk teng bumeji taceng celeng anak meraku kunjungan naon cepot cumun ieu murang kali kapan kapungkurna oge ieu ramana nyeramana ieu murang kali kumaha kitu waktos aya kajadian naga porocot teh geuning lain naga porocot naga percona meureun teh eta mercon kade naga mercon persona bae tuh oh ada kanyakeun-kanyakeun da maksudna mah kanyakeun-kanyakeun basa aya naga morocot tuh da aing ponok lecah tuh letah borok teh mah kitu naga percona meureun heeh kapan diusir teh ku juragan anu Gatut Kaca alah heeh aya dewa pohoan aya dewek panjang ingetan teh deka panjang dewa maponok dewa maponok sumuh ayo bener bapakna oge baheula nya kitu ngarengsekeun kajadian di sawarga balik harap di mana inungna ieu budak teh pergi wanya dawuh ai ninina teh saha teh anu dikawin ku Arjuna teh pun anak ninina ieu budak teh nya eta Endang Manuhara. Oh nya. Nya boga anak pergiwa-pergiwati nya. Dawuh bener. Kitu sih. Bagja dina waktu kitu sih. Tiraha bade ka sawarga. Tah sajabana ti kitu. Ieu kaula teh mawa ieu kagegelan ti sawarga mawa bajuna urut Gatot Kaca baheula. Nya eta kreanta kusuma Sinjang Wasunona. Tarumpah cerama klung cupit sewa perhata huncakan sana alas-alasan kancing gerur mungkur dibawa ku Eyang ti sawarga gera pake heula ku hidep aduh gelicu sama kejahatan itu kurang ya ini mojong itu baju si jenak aduh jenak penak yang acuk nah abdi ya gusti
Gus, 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 tawa lah cepot. Ini sudah selesai lagi. Kagak asap itu sih. Tersangka pangijin bajuna, cepot, jeng si jenate. Mohon, weh. Piyut, ya kak, raksukan anak kang cengra maswargi. Bener, bener. Raksukan tuang ramah itu. Badong lagi di alus kia. Badong na, upami celepat mah itu baju kere aja. Ya, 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 kere. Baju kere anta kusuma. Jo kere muni. Sinjang wasono na. Eta. Sinjang kirut. Sinjang kirut saja tining wayang teh anu barato teh ning memeh meda juragan anom teh make baju ieu. Make kayu badakan baheula ning teh. Tayu teh. Di antara anak baik, gelung cupit si mewa prahasta kuncakan sana alas-alasan kancing Garuda Mungkul. Gitu kan? Baju kre antaku suma sinjang wasunona jeng tarumpah ceramah. Iya, merenai buatan Cibaduyut ya, itu tarumpah ceramah itu. Ayah di Jakarta tokona itu teh tarumpah. Ayuh, ampun, isti. Ayuh. Pining bareto kangean itu juragan anon teh cek sinen teh geuning sinjang merut sajatining waduk ngeplek jawer ngeplek jawer jajawer aduh ampun begitu kang amuing amuing gera pake tak iya baju kre antaku sumah teka sekuatak nate orang nana beraja ingkang tumama. Bening itu lah. Nah untuk hartina monyong orang nana beraja ingkang tumama teh. Hartina tete moal ayah pakarang anu bakal terak. Oh jadi orang nana teh. Eh juga dek bajigur. Eh orang nono atau. Aduh ampun. Ariyu watakna sinjang wasunona teh cepoteng-cepet ketinggal. Wonten hujan datang kehujanan. Wonten panas datang kepanasan. Oh, ayeuna tarumpah ceramah nyaeta mansat kasaka gegana weati. Kalayan bisa dipake najong. Batu ge kadang-kadang jadi korang. Ah jelas. Beres mun aing boga proyek cerek nitah we meureun aing ka ieu tarumpah. Gedak. Ngeteung eta teh dosar. Biasa we kuduna mah semen teh 5 ieu mah 2. Pan boga 3 teh nyimpang kana saku. Kumaha we carana Kang? Sangkanya nol. Sangkanya nol. Ieu. Is teu meunang kitu maneh. Ieu ari usum. Itu makin begitu Batur Ahmed. Ulah sekali-kali jadi oknum. Pemali tete. Eta enggak buruh, enggak buruh we. Tekuk muka ya. Gera pake itu kai tu hidup bang bang kasa. So gera pake kasih tirak sukan tilas tuang ramah. Sabab puasa nu bakal bisa narima anu hak naon narima warisan ieu lintang ti hidup anu hakna. Lamun Gatot Kaca teu boga turunan mah ya mau dibik. Tak lantaran Gatot Kaca ngabogaan turunan hidup, ieu baju teh dibikeun ku eyang. Aya hakna ya majikan. Sok geura pake. Yeuh sumala kaula nun. Cici pake. Permios pangresa. Tah kitu Manikara. Jadi kaula teh ka dieu teh sajabana pinganturkeun baju urut Gatot Kaca baheula. Eta rek nginjeung ieu budak. Kuasa bakal bisa ngarengsekeun pacok rek gandis sawarga. Lintang ti ieu budak Bang Bang Kaca. Leres, leres, leres. Henteu priyogi disarangan ku abdi. Is puguh, puguh. Puguh. Maneh oge malahan kudu milu ka itu. Pengalaman euy ka sawarga deui. Padahal abdi mah geus kolot tong balik di kadunya ah. Tinggal kene di ditu. Is. Can aya lowongan ditu teh cepot. Heuh. Can angeus eta tempat teh. Teh leg-leg terus tong nyesakeun keur batur. Heuh. Iraha atuh kulan angkatna? Ya ayeuna. Tuhun ning.
sapratane pun nyatana ibang-bang kaca saring senangane angian Raden Gatut Kaca teu dipiceun sasieur ti rupi dugi ka dedeganana sasieur sukan Raden Gatut Kaca diangge Raden Gatut Kaca Kareang Kakusuma Sinjang Wasunoto Sarang Karumpah Cerama Ogen Sanes Nadiri Parantos Diange Kubang-bang Kaca Aduh, aduh, ulu Monyong Tinggali usilain Monyong Gusti menitu dipicin sasieur agar cepot si jenat balik deui. Aduh si jenat hirup deui. Ayo teteh undang bujur abdi mah gegeran. Milu sedih teteh. Tobat, amuing-amuing-amuingnya an menit dipicin sasieur percis bapana. Teu sangka. Teulungiteun kayak gitu mikiran. Teulungiteun nyaan wong aing. Ya pasti kata. Cidep Bang-bang Kaca. Ulu. Eta sora dulu. Nyaan si jenat balik deui won. Yakin tanakan mantep. Eta soanten itu bisa. Nyaan sorana oge percis we Gatut Kaca. Les. Teuleungiteun cepot. Nuhun geureun kasepuhan. Tak itu kasep Bang-bang Kaca wayahna we cututurkeun eyang milu ka sawarga urang ngarengsekeun pacogregan kasep. Nuhun ninggi dateng sandiga. Muk itu sora. Sobanya tak. Sapa tu kanya gerak punyung tatuang uyut. Uyut. Permios uyut. Uyut dalam Bang-bang Kaca. Bade nyawasan pancen pangrasa eyang ti sawarga. Pikenyintitin julik anu jadi uli setan sumarawah kelong anu newo-newo anu warusak di sawarga. Nyaita anu bade mulut widadari. Eka sih didoakan ku uyut cing salamet cing bener cing bager jadi jelemak teh cing bisa jadi jelemaknya ahan dedehan ulasan jeung asihan nuhun dateng sandiga amit pangsa sakit weh kaula manik hara. Baik ini ayuna, moal nanaon ibu dak percanten. Aduh, bade permios abdi geus. Aduh. Abdi geus sami we bade ngiring kulan. Teu sangka ieu di nagara Astina bakal kagungan pahlawan utama. Aden didoakeun ku Mang. Nuhun inggih, permios. Hayu cepot tawala. Urang mau mampah ka sawarga manik hara. Permios uyut. Bade permios atuhun pek cepot aping jaring puyut kaula wala. Sungguh nak tu permiosnya abdi oge mau makelan ke abdi. Tah ayat
atas 10.000. Nuhun atuh ah. Make masihan antos tadi abdi ge aya ditampi atuh. Ketanana juragan Gatot Kaca kitu jangan ras kanu kayaan di nagara we teuing kumaha nasibna Raden Prakasih ayeuna walah kaya kabelak ayeuna Kaseh Bang-bang Kaca cing jadi insan anu guna pikeun kapentingan nagara jeung bangsa. Sahing kang halum mambah ngajug-jug sawan kamani loka nuturkeun yang narada ngajug-jug sawan di jalan aparantes dumugi ka payuneun hiang watipati jagatnata nyati dinya tebat ngajug-jug lawang salapet angkep pikeun nepangan hiji raja anu ngakungaran Prabu Sumantara ti nagara Prasajenar jangkung gede simar dada pewe semros taya papadana pasemuling bangbarungan upamangan reka sentak semua kulaun ieu dewa-dewa
saya ngirimkan Dewi Tunjung Wiru ke Kulahai. Karasa nyeri beheng sosongnya tenai. Cenah dewa dekanturkan widadari tapi ayana cantik datang. Ya, dek disabaran ku Kulahai. Sarwa mawe busana endah, mawe mahkota sekar kelui, dinarete sing sosoja, murubmu biar kakia purang-purang. Bibisik Prabu Sumantara, Raja Nagara Prasajenar, salah sarios turunan anak Patih Arya Sangkuni. Pengawakan jangkung gede si Margada bewasi mengustaya papan anak pasemunir bang barongan pemangan di kasentak suor. Soca nyorot dari Surya Kemar. Sakti mandra guna pun julia tak papa. Tutas dening katimulan kegagahan kasaktian lan kamandra guna. Dengan dirangan di. Kunaon ieu dewa can nganterkeun wae panutan kamu. Cenah janji geus dianterkeun ka dieu. Yai tunyuir beuris. Cak mustika akan dipawenangan
widadari tunjung wiru anu teu oleh kabayangkeun bae ku Akang Yai. Jika nawae lamun teu kauntun ti pungkat Mang Beas laksana ka pikulian. Hayang bae ngabale bae ngajam panabugang kula. Kurasa kadeke si banjur kurasa kayungyun unyung wiru gelis kuati kemasok cak yai papa genakan gelis Sunate keur meujeun da tengah poe ereng lan mata pantes. Ya. Pantesna mah pageun ngajingjing payung ditiung ku teko. Banyak itu. Ya. Geulis tanjung wiru. Lamun tiap Akang teu bisa laksana ka Nyai tujuh wiru widadari anu ngarti Akang bakal paragat nyawa. Luas-luas digarangkan je. Luasnya. Kajen paeh ngabale bangke ngajam panabugang Akang lamun teu laksana. Sabab Akang teu yakin durian anu masket dina hate. Kadedeuh anu moal eueuh dina galeu. Cinta anu salila nanyayang dina mana rasa kayungyun anu wanci dina kamu geulis cilaksa anak nyari tulungan Akang tulungan nyari dewa keun widadari tunjung wiru ai. Bisi teh kana panasaran dewa naon anu bakal jakala kaula? Ya kitu nya kana nafsu. Entong boro dewa kabeh sanajan dia mau dipati jagat nata kaula sareup ye hareupan ai. Yakin jam sup yakin mah ye. Nya kan kabeh dewa lalumpatan teu bisa mangapulian yang hareupan kasakten kaula. Kabeh dewa rusak tinggi mira kukula lalumpatan dewa ya pantesna teh aya kesang anu sakila atlehetna ieu bakal kaubaran bakal kaubaran lamun eta tunjung wiru datang ka hareupeun kaula. Ya ku kaula rek dibawa si Pati si Senopati jeung Walabia Balatantama ayeuna keur nyerang ka nagara Astina supaya nagara Astina direbut sabab Panawa geus malodar nu aya nganukur turunanana si Prakesit salabedana diangkat Prabu Anom budak kamari ieu aya. Lamun tema aing ieu bisa mawa tunjung wiru, ieu pasti kaula dek bulan madu di Astina. Oh, beres. Ieu teh nagara Astina anu kurung hareran, ieu karaton anu leuwih ti karaton-karaton anu lian di satatar madya desa di sabeulah dunya moal aya karaton anu model kitu. Nengang we eta mah. Kabayangkeun lamun kaula bulan madu di Astina. Lagi-lagi widadari tunjung wiru anu geulis kawanti-wanti. Enakna kabina-mina lucu tayang luruban alus lahur hade tangtu.
gelisna bawa ngajadi, gelis tunjung wiru papa genakan. Sapratane penyatana ibang-bang kaca anu nampi pancen teh yang ngotipati jagat data kairing astra jina dawala. Hey! Saha eta dewa naon nyampurkeun ka dieu jeung aya duaan mangkeluk? Oh, ya, ya bawa-bawa eta nu rek nganterkeun widadari dewa naon ieu? Ya, aya dewa kuleuh diikat. Dewek pisan ka dewa nya euy. Sing horeng jelema mah kumaha gaul. Gaul jeung tukang suuk aing disangka tukang suuk. Yakin. Gaul deui gaul jeung. Atuh dewek gaul cenah jeung tukang macul disangka tukang macul. Jeung tukang sepak bola mah komo teh. Gaul jeung tukang sepak bola aing dianggap nu gelo. Gusti geuning eta teh eta aya jelema pajang irungna nguningakeun ta ieu teh ekek paeh ta ieu teh anu di ruang dina hanapeun awi ieu teh ngan hirup deui. Ah mah teteh ngomong teh pacicing bade teh sama deh ngaran kaula Bambang Kasa. Saha Bambang Kasa? Bambang Kasa haram nira orang kapilu gawe urang mana kaula di jagat raya pramudita di padepokan Andong Kancana dewa kaula lain dewa tapi kaula manusia. Ya maknya manusia bisa kan dia. Kuningakeun ieu teh manusia sing kaya lamun indu panjang irungna bangsa jin. Bisi butuh lawan bulu jin. Kadieu teh. Are eta nu tukang saha ngaranna? Abdi. Iya. Yeah. Bener kopi. Wah, oh, bener kopi di mana teh cenah? Di Jonol. Saha teh bener kana? Nye murid Pak Haji Sidik. Aya kitu. Nye. Ari eta hiji deui anu make kopea. Kaula Bambang Kasa. Bambang Kasa wong ngelimu. Tuh, wong ngeni. Manaon silakan? Ari cileung naon, moyong? Naon? Wong ngeni cileung naon? Wong ni nu jiga cangkir teh agung buheukeuh. Oh, syukur gede harga tilu. Wong majalaya, wong cangkir. Urang saparako nya teh si Kuni teh. Si butekek. Urang samparako. Urang sampar, urang samparako. Jiga kuu. Heeh, jiga kuu. Kita karaoke nabi minah kitu-kitu ge. Aduh. Salu balik mana nu diikat? Heh. Kuring saha lebe kuring teh aya lebe teh naon ih aya raja teh nyaho lebe oh, oh.
Orang pakai lebay itu. Tukang ngawinkan kasir. Oh, kasir kanawan tak kawin. Ayo, ampun, ayo. Ari eta ngenakeun kuring dewa la. Dewa kuring teh kieu oge ngan dewa la. Dek naon maneh Bang Bang Kaca? Bener maneh anu ngaran Sumantara. Ya, teu salah. Patih anjeun geus ngaruksak nagara Astina. Dulur kaula anu ngaran Perkasih masing patih teh makaning perlayan. Ayeuna anjeun rajana ku kaula diusir ti tempat. Ini syukur teu ini teu harti mari bakal dianterkeun ka kawasandra di muka. Hop sigap kuna dewa. Hop sigap kuna dewa. Enna hengkang lah suka gila-gila. Kagila-gila ingkang ngalaga lawa. Ieu jelema dek sosorok kojor. Gerak-gerakkeun kategan pae awak maneh di lawah tu ayeuna. Wani-wani kakulan tong boro anjeun bangsa manusa. Dewa-dewa eueuh nu kuat kalawan leuwih. Kayung-yung para menak mika serang kolak ngesok budak era dengen-dengen mika dedeh. Kari-kari ayin ayah jelaman ulek sosorok kojol ngarepen kula. Baru jatuh manusia. Sok, lamun bener-bener ayin hayang kawin dari Tunjung Wiru. Hei, Raja. Naon? Lamun bener-bener maneh hayang kawidadari ngurus Tunjung. Naon, Bagung? Naon widadari naon bece? Tunjung Wiru. Tunjung Wiru. Tunjung Wiru. Ye. Muhun muhun agak kene ku aki lah urang tewak. Wios aki tong ngarepotkeun. Ah, kene ku aki. Entong. Calik, calik. Enggak atuh kaya buru-buru. Ini parantos kasya di titik tadi. Apa kon wani marang aku Bang Bang Kaca? Ora wani dene ngapa ku lanang koe lanang. Pokoknya ai pada-pada lenang buru-buru lah. Kayak gitu. Kene abdi merek dikuru deula ye. Naon careuh? Cicing se doraka kalanceuk kubu careuh. Mun oh, mun ganggarangan ka ieu. Benar tegara-tega pati. Iya, maju pangsat. Mengkergi. Didoakeun atuh ku aki jeung salamet. Bilih kirang tanaga sama teh aki tilu kali. Kumaha nyamat aki? Nyamatna? Sumuhun. Bah minta. Sabah minta. Eta napi Bapak Haji Sidik, Bapak Haji Sidik. Jonol. Mengker aki. Wilujeng atuh. Agan si jena tersangka hirup deui. Dibahasna we nya Kang. Nya teu asa ditinggalkeun maot lamun kieu mah asa papangih deui we kuring tewon. Nya asa aya kene. Asa aya kene. Sama teh aki aden. Dina mana? Anu ngageugeuh Nagalang Sujen Dewi Kolonang Sari we kitu. Nya aya kitu nanya nya kan. Mengker aki. Sumuhun. Nyikah kurang ajar. Yang tahu isinya baik. Ia Bang-Bang Kaca nyata bakal kopi galan pati sarang Prabu Sumantara.
para dewa nugi karek-karek ngajanjar nonton anu padeo kopi kelamu pati itu bayangan kasep Bang Bang Kasa didoakan. Didoakan kukula Bang Bang Kasa. Bang Bang Kasa hendira. Kenapa? Orang ngajar rasa di bangsat. Sabak. Waduh, itu mana sedot? Ajar saya ada suku tokesan karat cukang. Iru. Hei, ya gitu. Nanya kan? Aduh. Nawan tadi. Mungkin tungtut ngomong saya tunya. Aku buat tadi betekan. Itu suku tokesan karat cukang. Awi. Hei. Oh. Aduh, bersan. Ajar bangsat tuh, sikula abus pisang karena iga burung bangsat. Ayak gitu. Nawan Sri Kang. Aduh. Sri di nawan. Ada ngewe, kudewe ngomongnya. Kubaca nak. Aduh. Eta sikuna. Sikuna. Abus. Maju siap. Maju. Apa? Wah. Bangsa rasa kena. Ya, maju bangsa. Sakti Madraguna punju ya Bapak. Wah ya ayoy. Tak kumah kang tak ayah anak. Ting hees ting nyawan tukang goong ke laut ya terus. Oh jiwa seni lebih kak itu. Ah itu nih. Maju kurang ajar. Ya. Beakin. Ya. Rasa kena kurang ajar. Pasti tersayang tumang para. Ini. Iye Prabu Sumantara di ajong angena watek wantos babang kacang anget tarumpah ceramah sinjang wasunona raksukan krean takusuma Allah atu kasaktianana dina waktu iye yakin katingali ku para dewa ngaburinya ini taya papadana tengelna pangaruh tengelan tarik jeng ilmu panmu jampe pemata Allah yakin i raja raja negara prasa jenar ngalu muruk lir kapuk kaibunan kapas kau jaran lami-lami les ti emut di bumi alam nyatang masing patik tu makaning perlaya coba dia modal Aden, aki muji, agung nak kagus kilo kagungan. Jemar nak anak kerjaan, oke ka agan, ka aden anom, aki muji, tampilin tuang ramak kapung gurte kitu seperti aki we ayuna. Sering aki ditampilin kapung. Aki gitu sering ditampilin. Aduh,
Percis nampiling aki sih. Bahasa nampiling naon aki? Ya? Bahasa nampiling naon? Gini ku agan di temalana na. Ya tena naon itu itu ngawakilan deh. Bahasa nampiling naon. Nampiling cakung. Aduh, di kumaha teteh agan? Ditajong angin di kepret banget lah. Tapi kagunuk itu jadi burume lila mah. Kain semua. Itu semua uang ngomongan ngembet ke kain teh. Ngopus roli amun ning ngopus ning. Cicinggi cicinggi. Sugan hirup deui. Hah. Mustahil. Musiat. Hei, tunggu ning. Ini saya baca baju na raja sayanya. Lah, agan itu dewa ini. Amuing, amuing, kasep, kita buang, eyang. Pingat, amar wata suta. Giri Lusi lan Paingan. Giri. Giri hartina gunung. Lusi. Lusi caci Paingan. Paingan ya tate saka sapuk sangrang nyamuk. Maha. Tadi piceun sasieun bapana we percis cepot. Percis ramana sen abdi mah henteu untuk asa ditinggalkeun maot pamikir mah asa mulih deui we sejenak teh sen. Tayo aneh tapi nyata tadi lu. Nuhun kulan maha dewa, ieu teh perwatak angean dunungan abdi anu diangekeun ka ieu pun incu. Dina keun sin ieu teh pun incu atanapi pun anak, atanapi pun biang. Angeus gelo. Oh, tersangka, tersangka, tersangka. Cuk, gerak tepungan itu perkesit. Anu kiwari keur nandangan kaprihatinan. Dong. Pek gerareng sekeun pacogregan. Rajana geus paeh komo patih-patihna anu ngaruksak nagara Astina ayeuna. Enteungna ayeuna mah lah. Dong. Sakitu ta ieu kagegelan ti sawarga. Naon ieu teh? Iya. Tayo teh cupu. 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 Cupu Manik Astagina. Naon di jero na ite iya. Kade kan ulah waka dibuka engang di jero na teh. Nye. Eta teh nu abdi agan. Naon. Eta cupu. Wadah naon. Nah make nu aki. Kapan disebut lagi cupu Manik Astagina? Cupu Manik Astagina belegung. Oh, udah didengian aing mah cupu Manik Astagina. Diam. Oh. Cupu Manik Astahiam. Nya kapungkur teh ieu dikukutna kumang teh dipake wadah sampah. Aduh, ini saya pisan cupu na we keur aki ah. Nya. Dak cina emas teh bahana teh dilapis kumus. Eta teh cupu Manik Astagina teh bahana teh tina emus di jerona teh nunuk. Jadi ampun naon teh di lebatna teh tah ieu teh di jerona teh Tirta Kamandalu nya kan Tirta na kan di jerona teh Tirta teh apa Tirta? Nah, maka jeung henteu baheula mah jadi tukang cukur teh. Hey. Tirta teh cai. Oh, cai.
Tirta Kamandalu. Oh, Kamandalu. Jadi Tirta teh cai, cai. Jadi lamun aya cai ngucur tina ceuli aing teh Tirta teh. Ya mah Tirta bau eta mah. Aduh. Oh, Tirta eta ge oge ngan kan Tirta na Tirta bau. Ah. Keling meureun keling. Duh, ampun euy. Ya we gini gitu. Ade gini agan ya. Waduh, kade ulah dicowo aki. Henteu. Aduh. Ulah dibuka. Kitu pun deui. Nya sarekeun kitu ah. Nah, udah deui kecerek-kecerek. Ish, kade bisi bahe. Cepot. Muhil, muhil. Naon ieu geuning? Dilebetna Tirta Kamandalu teh naon watekna eya? Heh? Watekna. Aye teh watekna teh kasep nya eta bisa ngubaran jelema anu pae can pastina. Lamun aya jelema pae tapi can pastina. Bisa diulasan ku ieu Tirta Kamandalu Bambang Kaca. Kitu nagara pek pawara di ati salata iya ngoti pati jaga talata kasep berapa lawa sabab yasina ina tekel ngabutuhkan pitulung pangeran syariat nanyun datang ka aspi dina. Waduh, nuhun atuh iya. Sukun pek, pek. Mangga atuh aden urang ka Astina. Bupi di Astina teh saha wae sesepuh-sesepuh anu masih keneh aya. Anu masih keneh aya? Iya. Yeah. Eta kasepuhan panginten aden mah Eyang perenahna. Sa. Ka Astina teh Sonjaya. Eyang Sonjaya. Nuhun. Kapungkur mengadalang ongko teh. Jadi supir beus ongko. Jadi supir beus ongko. Ah, pamali teh ka kolot. Eta teh rawara area teh. Eyang Sunjaya. Eyang Sunjaya. Eyang tuang Eyang Sunjaya teh eta teh putrana Uyut Widura. Uyut Widura. Nuhun. Uyut Widura teh. Uyut Widura teh rayina Panu Dewanata. Uyut Panu Dewanata Uyut. Waduh, kitu. Kitu. Aya oge tuang ua. Salah. Ayeuna tadi mah nyaeta tuang Eyang. Ayeuna mah tuang ua. Salah. Nyaeta putrana Jayarata. Kakasihna teh Sencamuka. Sencamuka, Sencamuka. Ayeuna aya di Astina. Ayeuna teh aya di Astina. Ya saya ngadulungan kitu sih. Ya, luhun. Atuh kumaha kaayaan? Lumawi ana teh duka kumaha nasibna panmang teh dijugleut. Ngan dialungkeun ngan anu parantos ka saksi pisan mah juragan Prakesit mah parantos maot. Waduh. Ih, Prakesit. Heuh, lumatak kera-kera lumampah ka Astina, asa jingga bawa bisi teu nyahoan jalanna. Dawala. Nah, aika dunungan kuring mere hadiah aika kuring. Sarua digawe nya. Sarua abdi jadi gawe tong sok pamilih sistem aya jadi dewa. Tong nyolok cara nyolok kitu ah. Ayeuna mah minta ieu we lah, minta proyek. Nya ekomehan jalan gitu. Oh, kitu. Ulah sok pilih kasih. Ulah sok nyolok ieu nyolok mata ngabureuleng. Hah. Pek atuh didoakeun kitu Bang Kaca. Rampung daun tutas pangan dika Eyang. Waya dalam Bang Kaca. Bakal ngareksekeun pacung ringan ayu arwah di negara Astina. Nyaeta patihna ieu raja. Ha, syukur. Ayo atuh aki cepot. Aki Dawala. Ya. Geus jadi aki anu teh deukeut euy. Aki kan? Wayahna geus kalanyod. Permios atuh Eyang. Pek. Nidoakeun. Permios atuh sinten. Pek da asa ninga
Iya abdi geus. Heuh, syukur dawala masih kene panjang umur maneh. Tah jelema mah kumaha irung? Kumaha irungna Kang? Irungna panjang, umurna ge panjang. Aya kitu mah. Kadang-kadang kiamat geus atos abdi mah hirup keneh. Aduh. Nengage sorangan mencir. Lamun kiamat geus angeus lain hirup keneh teh dina naon napak sih teh? Anaha. Pandina ikat. Ikat saha? Ikat aka. Cenah wae jeung rek nyejak hulu aing beugeug. Pek atuh itu. Amin. Ya. Mulang sisa warga euy. Alhamdulillah euy bisa tepung deui yang nyeung dulu-dulu nu di lembur baraya nu di kota saderek anu regreg di pakampungan. Ya. Urang gunung ya Kang. Oh, terus ras keke karena perjuangan Panawa dina jaman baheula dina jaman perang beratana makana dekat. Dina perang berat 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 ih ampun eh dina kaita dina perang berat tanya sya berat ayuda tah perang berat rayud perang berat abie cek lu maneh jadi bahula du bayang tu mari makomo di taman pahlawan teh di karalian kuburan teh aha Kang dipindah-pindahkan sebab itu tempat ini pakai bangunan tangkorak-tangkorak perjuangan teh euy dipindahkeun kitu rumah takang tak dipindah-pindahkeun ngan harita teh aya kana 100 tangkorak teh harita teh tak rek diangkut dina kareta eueuh opat naha Kang ka mana tangkorak teh eueuh opat dewek oge milu neangan harita teh eta neneangan tangkorak dewek kudu ka lieur sapoe-sapoe cing kapenak kitu kapangi dina handapeun tak cari gini keur gara rapleh Bandungan. Aduh. Dalima leungi teteh euy hiji deui mah keur ngitung geus keur ngode. Ngarumus. Juga ngarumus mah tadi ngan teh euy. Tangkorak tetap sama. Ampun, geus sih. Pun tangkorak juga sama. Aya deui eta mah jeung tulang rorongkongna. Hiji leungit. Tangkorak teh eueuh efek teh keur ngagotong maruse. Tadi dia murid-murid itu tukang gamang, tukang mok marus. Nogeng. Gue jadi ikut nogeng nakali busa. Elah. Ayo ngesok seri, gue tukang obat. Apa? Tukang obat. Tahun keanehan tukang obat. Keanehan tukang obat. Eta dewek ngejejentul. Da cek maneh na mimiti buka teh cenah tingali ieu pribados nyanak orai anu huluna dua. Aneh atuh ya. Buntutna dua. Geura engke ieu orai huluna dua jeung buntutna dua teh urang kaluarkeun. Uy ngajualan obat heula. Isuk-isuk atuh. Heeh, isuk-isuk ngajentul nepi ka sore aing ngadagoan. Eta we terus dagang obat heula. Nunungan hayang geura biji atau orai tina karung. Barang dibuka teh atuh puguh we, dewek teh aneh. Tuh nya para saderek. Tingali ieu orai teh huluna dua. Tah ieu buntutna dua. Cenah da orai na ge tilu. Jadi mah gelo orai na dua meureun heueuh eta kitu mah euy kaluwihan mah hiji. Bagus, cerita mending aja on. Ampun. Tinggal para saudara. Sim kuning bakal ngeluarkan orang huluna dua, buntutna dua. Jadi keluarga tidak karung ungu naon-naon orang itu, orang hiji acan. Tuh, ya para saudara, kena ada orang lagi ini kena bus. Bang kaca lungsur tisa warga mapai-mapai tabakan situ Madira beras ke kampung Medang Kabung desa Medang Kamulian kairing Astra Jingga Dawa Oh,
Thank you.
jo sakru kawang pinalaya ya sekara penuji sekara penuji nyebat kastore lampahi pun Raden Bambang Kaca. Airing Astra jingga dawalam mulih kisa warga. Maksad ngajujuk Astina bakal ngareng sikin pacok regan nyata ipatih nagara plasa jenar anu diutus ku raja na anu parantos maut di sawarga ku Bambang Kaca. Halayan parantos ngalinih nagara Astina oge ipatih na parantos ngalingihan kursi kerajaan. Kakasih patih Wiradenta lan senopati oge sedang tenulah gemala tamtama. Tuna lampah eta kacarios iayah kiji satria utalan kasatriaan silara denok. Kakasihna nagawar cita ari nagawara cita teh putrana Antreja di lapisan bumi kaopat lumampah eta muncul di satengahing alas pringgan di ngacala bade ka astina pada nepangan Prabu Anom Prakesit margi pada sebaraga kanagara bakti diri kanagri halu mampah ini satria pinilih nyaita Raden Nagawarcita siapa medale pun Nagawarcita tina gendingannya pun macan-macan nagriya sinjang kerut sejati ning wayang benyang ladang bang Terima kasih.
Cita putra Naan Terja anu diutus di kenepangan rayi nakar negara Astina muncul di setengahing leuweung lumampah di lapisan bumi kaopat gumnira kangen di ui didiu kening ye muncul di kaura. Dumeh loba gangguan cacing di jero. Kasieun teh ku cacing teh. Eta teh. Naon deui kasih loba kasieun? Kang Rai, Prabu anom perkesit da kinten bakal ngaku ka Akang Yi. Da yakin atuh merele pisan pencakaki. Yen cenah Prabu anom perkesit teh putrana. Paman Abimanyu. Sami eta digugur dina mangsa berat yuda taunan puluhan taun parantos halangkung. Pajuang lami ari Kangjeng Rama mah maotna teh nya tatawur. Saurna teh. Gane atuh. Kaula teh garaja bakal ngabdikeun diri ka nagri sabaraha gara-gara. Sae kitu sae Aden. Sabarang ujung ngajanteng ieu Raden Nagawrecita. Salangseng kamu ayah bau bangke
alasan angin nebak kaya naga urat cita urnirah ngandika bau nao sih deh nao tena balja duduk ngahiyak tibulah dinya ke bau nao beda pada bau tegenah ke ya beda bau tegenah ya bau pikannya rian bau pikannya rian buah-buah lacen inna kawar sita ngelengkahkan sampean majeng kapayun barang katingali nyaita dina legok turgawir anu remet ayat dua layon gaya sana sita layona prakesit sarang layona Widura putrana Widura nyaita Sonjaya katiluna nyaita Sencamuka anu katinihan wilayon Sonjaya barang katingali kunaga wercita kagik wanai rahkan ningali paketnya nila yang bisa perisan dan merah kita alahan ningali kaget kumirah kami ngali ngali layon uskena bikin pinasti kersanya ayo mimiti mah dua gening katinggal itu nuhiji lima katinihan ululululuh duh tibau nana taku naker ajeng nakawar cita emut dateng purwa daksina purwa marau mitan daksina marau kasan emut kana purahna atu yetilu layon dibura lir malam tumeraping api leungit bau timul seger ku ayana dibura ku peurahna ieu naga warcita moca ayeuna ta ayeuna mah geus leungit bauna ieu aye geus leungit bauna wae ka karawe dae ka deukeutan aduh, hilayon sah. Uduh. Mata. Gening itu tikoro, nakabeh digorok. Kapak lah gorok. Aduh, ayo numai hani jelma deh. Biadab. Wah, gitu residivis mah ya jelma. Bisa jadi residivis mah. Tapi manusia orang make mahkota kerajaan. Tapi dah tebal tasnya banget kieu kudu jahat wah urat na urat oh urat goreng jeung mah kieu wah aduh cing di bawah kaluhur poe kabehanana ieu tilu layon diantawisna Sonjaya perkesit kalayan Sencamuka dicalnak ka tempat anu datar barang dilarak liriku ieu naga warcita sapratane pun bang-bang kaca mulih tisa warga kairing astra jingat damala
barang dumugi ka payuneun ieu nagawar cita kaget nu teu apa padana malihan Astra Jingga dawala mangagabrug kana ieu layon. Da yakin ieu teh layonna perkesit Sanjaya sareng Sancamuka. Tuminak tah dengar. Kenuan mayit saha dia hi aki sepot gak tinggal hi ya capek di lempang cewek wah mau jadi kru gak tukang aduh dola agak naon aki aduh alah alah naon ki ieu teh geuning layonna juragan perkesit aden. Layonna juragan perkesit Sancamuka sareng Sanjaya. Mana layon kakang perkesit? Ieu. Coba. Urang ajar bisa jadi ieu mangkeluk kalumayan ieu. Urang ajar jalan. Urang ajar. Enastika sayang tumampara. Teantah parah dari ina gawar cita ditonyok kubang-bang kasa anu temahna ina gawar cita diberi kesempatan pikir nyarita pangaruh nafsu anu ngaguduk-guduk amal anu hante kawadahan kurang ngajar omu etan biasa jadi akan etan umayahan anu boleh tewak akan tewak ujung-ujung nonyok ke Satria silahkan kurang ngajar Andika rumahnya dulur kau lah kurang ngajar asalah kurang ngajar purkun tu kaitu raganya kaitu ngak lengit bangsat ayah paling kurang ngajar itu apa bangsat yang paling ayah kau lah makanan hula kurang ngajar wah ya, ini jelema ieu kudu diwara kuy. Modar siap. Ewak agan. Ewak agan tuman. Aja siap. Maju. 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 Woi!
dosa na dulur kaula kang Rai Pratasik di paehan wanya. Saha? Bisita apa eta teh layon dulur kaula? Saha rada? Kang Rai Prakasit Prabu Anom. Prakasit? Iya. Prakasit Raja Anom Astina. Ora kapinagawe. Pernah naon anjeun kanya? Kaula teh adi. Bua-bua ibaratnya ai. Anjeun teh saha? Kaula Bang-bang kasat. Donyi? Bang-bang kasat. Alah, tewak akan cuman. Kekelam. Capek ya kaula. Kekeke mang, kekeke aki. Ainya ma eta. Prakesit meureun eta teh adi kaula. Ataupun naon ku anjeun dipaehan. Ih, kelana. Kaula teh lain maehan, kaula teh nulungan. Hukum meunang nyokotan di lebak. Nyata leh tilu layon. Sabab naon? Curiga bisa ya naon-naon. Ku kaula teh malahan diburak ku perah kaula supaya ulah bau teuing. Ari anjeun sarat. Kaula teh sabenerna Nagawarsita. Urang mana? Urang mana anjeun? Kaula teh pilah pisan bumi kaopat. Kaula teh putra rakang jeung Rama Antareja Suwargi. Kumaha agan? Putra Raden Antareja ku kupingan teh. Ora kapindo gawe. Uyuh. Saha atuh kakasihna, Den? Kaula teh Nagawarsita. Tobat. Naon ieu? Uyuh. Ieu aki, Aden. Leuh aki da teu boga aki kuleuh kaula mah. Lanan kene kuleuh-kuleuh ge aku we. Aku we nu gelo lanan. Iya. Aki aku lah. Iya teh aki Aden. Iya teh laras putra Raden Antareja. Orang kapi nu gawe. Tila pisan bumi kaopat. Iya. Bilih teh uninga Aden. Naon ki? Iya teh gening tuang raka. Saha teh? Iya di payun. Raka naon? Eh, raka naon? Aden. Teh iya teh bang-bang kaca tuang rayi. Agan kadieu tuang raka, agan iya kaditu tuang rayi. Talamun agan itu jeung agan ieu ka abdi teh cantara ruang. Maknya teh teh. Da kitu. Kumaha ieu? Sumuhun agan ieu ka itu tuang rayi. Lamun agan itu ka dieu tuang raka. Tah permios abdi bade tuang heula. Deng ieu putra Raden Antareja. Oh putrana Gusti Antareja itu parantos maot ai Antareja teh rakana tuang rama rakana Raden Gatot Kaca tah itu berarti tuang raka. Waduh. Putrana Ua Antareja teu pino putrana paman Gatot Kaca ieu teh ora kapindo gawe. Obah. Hati akang. Sokanya geura saing hampura pacantel. Ia teh geuning naha tu kumaha ieu teh kakang? Ini tak pernah parantos maot. Akang oge kaget itu bari kaastina. Tobat teuing. Weh, naon? Atuh urang kaitu, urang kaitu, urang kaitu. Urang lanongan. Ayo. Geus ieu ah. Ye urang lanongan itu. Itu teh rakana dulu dulungan urang keneh nu bieu teh. Nu mana? Putra Raden Antareja belengkung. Mana? Itu tening. Waduh. Aden ieu aki. Waduh, geuning ieu teh aya aki nyono-nyono teuing. Aya mah aki na we aki nyono. Aki nyono lain. Aya hiji deui aki na nu buruteu teh. Aya oge nu ngabureuleng. Ah, geus bisa gelo. Aduh, urang lanongan atuh. Kedah kuaha caranana ieu? Teu pinuh. Kapan agan teh kagungan eta teh cupu? Aduh, leres pisan ki. Nya, aki mah panjang ingetan. Iye. Thank you.
Aduh na sabab jatuhnya paingan ke kerenjadan nyud-nyudan panon anu bulat katuhu bibirna pangara iya nyur-nyuran tanya lah. Ayah bima lain bibir panon nu nyur-nyuran teh. Bibir naon kan? Bibir kuda. Kan bibir katel. Bibir kuda di Amerika. Aduh, ampun. Bibir si beke. Kumaha atuh teh? Ih. Sanaya-naya. Bu, agan sanes kawan, ye cupu. Aduh, nya ya bot. Kitu cek bibir. Abdi mah panjang ingetan. Maranyang. Iya, sapanya bumi pun adi panjang irung. Ah, geus mentong ngemek. Nya. Komo ewon mah pasiksa. Lamun agan panjang leungeun. Ah, geus yo. Gampang panjang leungeun mah. Cuman gampang panjang leungeun mun. Aduh. Siga tuh bantuan ngadoa we aki. Sing aki anu ngadoa na mah. Nya. Sok atuh kanya. Urang ulasan ieu ku Tirta Kamandalu. Sok atuh Tirta na kanya lalapkeun. Ka ulasan kanya mah nyong. Sok sok aki ku aki. Jadi beten-beten. Ieu cupuna sih. Ye. Tak itu ulasan. Nah, ngadon ti kotok teh nu dicolek teh. Aduh. Jempe itu petok marik diwawalkan, gua ingin bangun bangun semane. Cici wahai. Atu ye tilu layon diulasan tilas itu gajangana ya tapi koro. Lir malam tu meraping api saki duhi matu sakacap nyata. Jangira tangi ia tilu layon diantawisna sencamuka putrana Jayarata Sanjaya sarang Prabu Anom Prakasi lilir yang merbangun kayang impen sareng alinuran lilir yang merbangun kayang impen sareng alinuran ingka Jangira tangi halo Kang Rayi Prakasit. Kang Rayi Prakasit. Tegan ya abdi. Gan ya teh saha aki nguningakeun ieu teh tuang raka aden oge kasepuhan semah kapihatur abdi. Semah kapihatur sih. Saha ieu teh bot dawala nguningakeun ieu teh putu keneh ieu tah putrana Raden Antareja tah upami ieu putrana juragan Gatot Kaca tah upami ieu nu diikat putra Marmut sieun ka aing teh kumaha pikeun sieun ulah geus kelok sia kana kana urang teh daingan nguningakeun ieu teh putrana Mas Putra saha cepot sumuhun ieu teh putrana juragan Gatot Kaca da ieu teh putrana Raden Antareja anu ieu Raden Nagawarcita pami ieu Bangbang Kacanako oh no aki teh mah kejeung nako putrana Raden Gatot Kaca aduh bagjating anak kua kaseh Bangbang Kaca oge Mas Putra saha ieu teh cepot Nagawarcita Raden Nagawarcita sumah kapihatur nun sumah kapihatur kua kua pernahna jadi agan ieu sareng agan ieu taka ieu Raden Sanjamuka teh pernahna oa lamun ka dieu ka rumonyong jiga oa jiga nuhun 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 ieu teh kumaha riwayatna kumaha ieu teh kaula teh dipaehan aki Upati Wiradenta yang Senopati oge Waladya Balatam tama urang nagara Prasajenar kumaha tuh sangemna mah abdi ge nampi wartos naena teh musuh teh parantos ngawit ngalinih puseur dayeuh
Parantos ngalini pusir dayuh nina waktu sinta musuh-musuh teh. Urang serang weh tina waktu siwa. Ubah apa mi urang serang weh. Saya kuwa oge sinta muka mua cicinya. Hayo urang pada lumampah ka pusir dayuh. Ayo. Eyang oge mua cicingan. Sanjaya. Engkang bakal mutusakan jiwa raga. Wong-wong penjajah, penjilat, urang negara plasa jenang. Turunan sisa kuning jadi penjara. Ayo, pada-pada halu mampah hati lah. Kang Rai, perkesit urang sami halu mampah jika Kang Rai. Punyuk sumanga atuh hatur nuhun tiasa ditepangkan. Kena pencak kaki mangke deui. Ayo nama bereskan halamai musuh nuai ini kusir daya. Ya, pada-pada halu mampah. Doakan nek dek nyerang ya barisah kalian nek dek nyampur bapak ya sekatenan saya lah oke dina kumpul nanti perlu bapak ayah sekatenan nek dikenalkan ya putu-putu sadayana ah enak mana tuh dulu jangan angkat Sanjaya Sancamuka Nagawercita Bang-Bang Kasa Astra Jingadawala Ngajug-jug pusir daya Astina bahkan nyerang jurik-jurik anu ngalilik nyata orang negara masa jenang Kacaryos di Karato Negara Astina Nuju anak Glen Ipati Wiragenta Hei Sumping keneh wae ti sawarga. Jika ada macam hasil berus. Semuhun angkoh palai bulan madu di dia. Oh,
Serahkan Tian Suji Senopati. Bunirah tangan tiga. Pinoda mengahatirkan sebuah pangabak cusku yang silena panjenengan kau lenu. Oh no, kawasan iwara weh. Semuhun aja nyaw. Ya. Jika acin. Memang itu hal-hal anu. Tripikah yang kurang teh perlu dikiwari laksanakan tugas serat. Pansen. Ya tangga jaga bisi ayah siku si ulung-ulung gelagak dan sana mau ngamuk gajah mata. Ini sangka ala warati. Bilih ayah mau ngamuk gajah bikang wa syawiyo. Gajah mata. Gajah mata kita belum. Syomohon, syomohon. Syawiyo skabdi kene syaraku senopati kuladun. Ganeh siapa gituan ngomong dari gitu-gitu. Salawak, salawak kita. Laga mana teteh? Inya lagam parigi kau lalu. Ujang Nuryono. Aduhnya. Siomu, maga ite kumaha ninya sang nalendra te ongkos cina palai bulan busung di dia. Bulan madu. Mau kejeng bulan busung. Si madu te jenis busung. Madu atuh. Lain madu, madu. Bulan madu. Syumuhun, eta teh bulan laeun teh teu kitu teh. Bulan medut. Aya bulan. Syumuhun kula geus ieu. Syeuk upami raja urang hasilnya na pidadari nya tapi garwaeunana. Aduh, teda teuing sono na di dieu bulan mejus. Hey. Bu, nepi ka kitu. Atuh asa ka harto sih mun asa ka nyaloyog na da kaula mah beuwirna kieu balelo. Bere kalongaranna. Bere kalongaran atuh nya keur mah proyek di kakawak ku sorangan. Ngomong-ngomong wae mah mun teu meunang. Nya. Ya, sakitu mah jamak ke atuh mun sulit ati cing. Nya. Kitu ye. Jadi ku hal eta. Sang Nalendra upami parantos nyana bidadari. Tangtosna oge ieu nagara. Bakal di rajaanku raja urang tah urut urang di nagara prasajenar deku akal jadi yakin sang lalena teh dieu teh bade bulan alaeun aduh natuni kabawa keuna ini naon naon nyari bulan madu teu geuning nya leuhung lamun nyari mah da henteu kitu apes apes bulan madu kitu oh bener dieu ingatkeun bieu atuh lah kitu ye. Ayo eta layon super kesit Sanjaya pejeng senca muka kumaha teteh kira-kiranya mau akap pagi gitu. Oh no ada bunyi di lubung lir. Iya. Wirpendra. Barang sawek nuju ayat dina satengahin karaton nagara Astina Yepatih Wiradenda. Saperatan lepun nyatana utusan salah sawiyo sholat dia balat tamtama badeng nguningakin kajadian politik itu. Undeng, undeng, undeng. Ayah naon mana? Ayah ini angkat. Dari ibu ulah jadi benu. Laporan tate. Salak sak pun danus juga. Muga ulah jantan dengan tinggung penggali. Naon? Nguningakin paling dikit dulu. Ayah musuh anu sumping ayah kana opatanana dipalih kidul dipalih gunungan diantawis nawae anu mararawatnya hari rupdui kumaha itu ngomong teh syuhun perkesit sok mata bener perkesit jeng sasan sason jeng Sanjaya Sanjaya jeng oge senca muka hirup deui Gusti nu balik sia ngomong teh sing dibentar guludung hei sing dicekek cucungu geuna bisa cucung nu balik sia ngomong teh syumuhun kalayan eta cepot sareng domala aya deui
Palihan katamihan ku dua satria anu ngaku ngaran Bang-Bang Kacanako. Alah. Sareng nu hiji deui naga Wacit. Naga Sari kitu. Naga naon dan naga-naga kitu. Lulu di bola mana? Palih ti kidul. Cak sii. Si tukang ngiriting tadinya abdi teh kapan sakali-kali wis dagang nomor naon nomor SDSB cumuhun cing naon ada singkatan SDSB sumbangan dana sosial berhadiah sanes naon tah ari cek abdi mah SDSB teh sebeuh dukun sebeuh banar. Terus kemana weh karep? Cikan hanya nyobrol kilo, ayo siapkan pasukan. Sadaya ngawalan dia balatam tamati negara plasa jenar diu-diu siluman silmin. Yang tanah ansur lebur papan tertulis. Di amuk pun nagawar sita Bang-Bang Kaca sang samuka Sanjaya oge Prabu Anom Prakasit. Dilawatus eta sapratane pun alit dan walat dia balantam tamat tipu sedayu. Ayo selamat selamat selamat. Naga Warsita, Naga Warsita lahir. Murakap itu kami. Wanganimu, aku saking lapisan bumi kopat. Kaulah sekeseler napa nawa? Cawat-cawa orang panau kuping mati. Apa pun wani marang aku? Murawani dening apa? Kulanang kulanang. Maju. Stiker sayang cuma para iya senopati dibura unagawar cita ngadak-ngadak salirana tutul diludahan kuperahna. Mata aing jadi pasiksak bari teu neuleu. Aduh nya mata kieu nya kahanap bareuh. Aduh, ampun, coba. Nyatain. Nih, siap modar juri. Aduh, modar di kumaha kan? Dibura, aki. Dibura kuci aki. Lain dibura aki itu. Oh, sungguh. Gelap. Tungkup ku aing sungutna sia. Tungkup kakak tungkup. Mbah. Tungkup pusaka opat di lamun. Sok samat asep taruna beusia. Eh, tambah. Eulap. Brot. Sok samat bah broto geuling. Aduh. Alih-alih, alih-alih, tinggalin, tinggalin, putar-putar, putar-putar, datang dulu, alih-alih. Ia patih wira gentap barang ningali, walat dia balat tam-tama, papalatak jika kurang umar. Hakit ternera. Hakit ternera. Kurang
si Prakasi tirup doi si Sanjaya si Sanjamuba. Kurang ngajar, sadar. Ngaran kaula Bang-Bang Kaca. Bang-Bang Kaca, arah nila. Orang kapinu gawe. Kurang mana mana? Kaula sekeseler Panawa. Kaula terus Panawa. Terus banteng Amarta Bahula. Kurang ngajar, jahat. Woi! Woi! Waduh, tumbuh! Modar sia. Alah, pegan. Tapi kamilai kita cabuhung di kumah, teteh. Purilitkan. Wah, genong macan dia juga. Langsung dongkari. Atau puguh we mau atau pasiksa awaknya. Dan orang kaya. Ia patih teh lain lawan atah-atah. Hari tak kene. Terus saya ngusyak. Ampun, ayin. Kumaya. Yah, kala labur selena ge. Yang. Hi, itu bapak. Hamuing, hamuing si lain, yang. Mana uyut, uyut tewek, yang. Gak yuk, yuk. Ah, itu sahaya. Den, kenakan itu pun bapak, anu kasebat bapak Semar teha. Anu mana, yang. Buyut tewek. Tak iya pak. Nang ada orang nyabakan di tangga cawu. Iya tak tak tak. Kamu ingin tepati awas tewek keja. Ayalah. Nah meni asa nyabak si jenat tele ujang. Tak iya teh putra Raden Anterja. Saha kakasihna. Kaulah naga wercita ki. Buyut. Naga wercita. Naga wercit. Naga nomor lain kan. Lain sioh naga kade. Ya kaulah uyut. Syaha. Bang-bang Kaca. Putra Najuragan Anom Gatot Kaca teh Aswargi. Ya. Amuing, amuing. Tersangka ting ujang. Angus keung mencong dikitu-kitu ngomong teh. Ya kaulah uyut. Gini ngayak kene juragan kawartos keur maot nuhun agan. Sadak nu ngaji ngipri. Ewon. Mane ayeuna dek dihakan atawa mane ewon. Kudu ngakan itu makan anu valid disusukan. Nah anu valid teh Kang. Ampun euy. Wah dingin. Heeh. Pahit tersangka teh Kang. Tersangka. Tararepung deui jeung si jenat sugan demoak ieu amuing. Jauh panenengan teh da mah lah. Amuing. Atur luhur uyut uyut ya siapa tepang itu secara lama pang doa di uyut mudah-mudahan sing jadi insan anu guna bikin kepentingan negara jeung bangsa amuri. Sana jangis barikna, sana jangis kolot bapak hari haleang nama ayah kene. Serang kene wajakan. Main serang kene. Tukituna. Ujang anaking, anak bapak anting. Wayahna geuleuh disamet ayeuna. Kahareup. Teuing naon. Teuing naon. Aduh bakal ke alamat ya. Pak, Eta Waria mana? Eta Waria mana?
eta Dudung mana? Dudung jeung Waria. Aduh, Pucuk. Aduh, nuhun nyi atuh perkesit adi akang. Ih, perkesit. Akang sejase baraga ka nagara geura tampi rai. Ditampi talajan kabingahan. Nyayana mah kantun saha anu sangem jadi raja da kaula mah teu acan jadi raja. Ayeuna mah rai we teraskeun ku rai. Akang lah gawar cita ridho ka Nyi Kasturba bakal ngabantukeun karupaha ka penyogaan nagara. Rai we rai. Akang bakal ngarojong ieu. Sanajan uas sengsa muka oge tetep bakal ngarojong. Nuhun atuh meuli kana pancakaki mah pae kana riwayat jeung cirukan Nagalur timuna hiburan wayang golek telepat dina moal pangeuyeup-ngeuyeup di lebet kaset ieu. Tangtos seur lepatna tibatan laresna. Kukituna maklum anu disuhunkeun lapunten anu dipeda dina naon nepi ka kirangan kalepatanana. Agung seucukup lumur jemar.